Abah kenapa? Ya, bebek sekali kudu barahkan bang bebek teh. Urang kan keur mulung supang ngagangguin si Naba. Ya rejeng-rejeng bae. Masalah rejeng-rejeng eta mah jeung bebek ieu mah jeung aing hirup. Ya. Abah mending aing pahat mending bebek pae. Ya bebek kudu hirupnya nya hirup di bareng-bareng bae. Oh, berarti saroba mah ngahina aing mending aing pae. Sabar aing kumaha. Hareup ka hayang nepi kumaha di dia. Berarti Abah hayang gelut cing aing. Hayu bae kan di sekolah pisan. Iya bah, mohon bah, ampun bah, ampun bah. Awas ya, ampun. Awas, awasin, bebe yo. Mohon bah.